Yu'ta al abdu yaumal kiamati kitabahu. Pas poenan kiamat eta urang eta bakal diberikan buku catatan urang. Fala yaro fihi hasanatan. Pas dideuleu ku urang na buku catatan amal urang eta teu ditemukan kebagusan sama sekali. Fayaqulu aina sholati wa siyami wa taati ya Allah. Kamana ibadah kami, ganjaran salat kami kamana, ganjaran puasa kami kamana, ganjaran ibadah kami, sedekah kami kamana? Fayuqalu lahu, maka jika Allah eta kieu, laqad dahaba amaluka kulluhu bightiyabikan nas. Maka amal anu pernah dilakukan ku dia semasa di alam dunia eta leungit kabeh. Ku sebab naon? Bigtiyabika annas, karena ku sebab urang eta sok ngomongkeun batur. Berarti kumaha, ketika urang ngomongkeun batur, maka ganjaran ibadah urang eta leungit ke kebal-kebal mah. Terus yu'ta ar-rajulu kitabahu fayara fi hasanatin. Jeung hiji deui jelema pas poenan kiamat eta pas dibikeun buku catatanna dideuli, oh ieu ganjaran kami loba amat. Lam yamal apa yuqalu lahu, padahal can pernah ngalakukeun kebaikan. Pas dideuli tina buku catatan, kok ieu ibadah kami loba amat. Fayuqalu lahu, pas kitu ceuk Allah, hada bima igtabakan nasu wa anta lam tashkur. Ieu ternyata adalah ganjaran, ganjaran ku sebab dia sok diomongkeun ku batur, dia mah teu karasa ku dia mah. Jadi berarti kesimpulan, ketika urang sok ngomongkeun batur, maka ganjaran urang eta dipindahkeun ka jelema nu sok diomongkeun ku urang. Aju lamun kumaha mun amal urang geus beak tetapi rajin ngomongkeun batur bae, maka dosa batur kenu diomongkeun ku urang eta pindah ka urang.